Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi thoriqan wa sabila. Wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wa dalila. Wa ba'atha ilaina Muhammad ibn Abdullah mu'allaman wa rasulah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Amma ba'du. Para wargi anu kusimabdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna Allah Subhanahu wa taala dina ieu ayat nguningakeun dalil kana wahdaniatna Allah. Nguningakeun dalil kana tunggalna Allah Subhanahu wa taala. Nguningakeun dalil kana tunggalna sang pencipta. Saur Allah, inna fi khalqis samawati. Sayaktosna eta tetep dina ngadamalna Allah kana pirang-pirang langit. Kasabaraha? Kahiji. Wal ardi sareng ngadamalna Allah kana naon? Kasabaraha? Kadua. Waktilafil laili wan nahari sareng perubahanana bulak balikna rubuh robahna guntu gantina berang jeng naon? Sili gentina berang jeng siang sareng wengi. Kasabaraha? Hilu. Wal fulki sareng ngadamalna Allah kana naon? Kapal. Berarti kasabaraha tah? Kaopah. Terang kapal? Allati tajri fil bahri anu lempang nate di mana? Di lautan. Berarti kendaraan atas naon? Air. Kendaraan atas air. Bima yanfa'un nas anu kalintang pisan bermanfaat kanggo jalmi-jalmi kanggo manusia. Tiasa nyandak rupa-rupa hal, rupa-rupa perkara. Sajabina janten transport jalmi teh deui tiasa dimuatan dianggonya anak rupa-rupa perkawis. Barang dagangan sagala rupa sanes kanten. Ku ayana kapal cai teh manfaat kacida. Korma di Saudi nepi ka dieu. Murah kusabab aya kapal naon? Kapal cai. Sumuhun. Ka Mekah kusabab aya kapal cai ngan sakeudeung. Ngan bubulanan dugi. Lamun mapah mah pandeuh barabe. Nyandak ratusan ton bahkan ribuan ton barang lamun teu aya kapal bari ti luar negeri deui ti luar negeri barabe kacida hese susah bahkan disebut ge mustahil bisa kabau kamari eta mah luar biasa karomah wa ma anzalallahu minas samai mimma'in. Oke, Allah Subhanahu wa taala ngadama cai hujan anu dilungsurkeun ku Allah ti langit.
fa ahya bihil ardo ba'da mautiha, sehingga bumi nu tadi natos kering kerontang halodo panjang gunul bulistir herang lenang teu aya sama sekali jajadian, jadi mati disebutna, jadi hirup deui hejo lemo. Nah, ngemplok channel nya. Kasabaraha eta berarti kalima kagenepna wa bassa fiha min kulli dabba. Allah ngaleumpangkeun, ngaberjalankeun, ngarayapkeun di eta permukaan bumi tina warnaning hewan anu sing kumarai kumarayap kuda nya kendaraan atas naon tah air air wae mun ayeuna mah lain kuda bungkul rupa-rupa kendaraan anu kalintang pisan seueur seueurna tekedah ditataan. Oke, satu hewan kalintang pisan seueurna nu teu kaetang jenisna, nu teu kaetang jumlahna anu kakarayapan. Bari naruang rupa-rupa hehejoan. Nya, anu hejo kusabab kanaonan teh? Kahujanan. Wa tasrifir riyahi. Oke, Allah Subhanahu wa taala ngabulak-balikeun ngajalankeun kana angin. Wasahabi jeung ngabulak-balikeun ngajalankeun kana mega kasabaraha. Al-musakhari bainas samai wal ard. Anu nalukeun Allah Subhanahu wa taala kana berjalan na eta mega antara langit jeung bumi kalawan sakarep-karepna Allah Subhanahu wa taala sadayana eukeur kemanfaatan manusia. Bahkan teu cukup eta, Allah Subhanahu wa taala ngadamel kendaraan bulak-balik di angkasa nu disebut naon? Astronot. Pesawat naon terbang, kendaraan atas naon, atas udara, angin namanya, atas angin, atas awan. Eta sadayana eukeur kemanfaatan manusia, berarti sabaraha eta dalapan nya dalapan pasalapan orang saham masa orang saham maka dalapan saham maka dalapan mega ya ngedalapan sigi gitu juga kalibur ya kalibur gading terkali-kalian mang gading terdikalikan kalau mau dikalikannya la ayatil liqaumi yaqilun. Eta sadayana oge jadi dalil, jadi tanda karena kekuasaan Allah, karena keagungan Allah, karena wahdaniatna Allah. Sadayana oge nu dalapan eta teh janten dalil karena wahdaniatna Allah. Eta sadayana oge janten dalil nu dalapan eta teh karena agungna Allah, karena kawasana Allah, karena serba bisana Allah, karena segala bisana Allah, karena wahdaniatna Allah. Kanggo nu berakal mah bari akalna bener, akalna jejeg. Kanggo jalma nu berakal mah nu jejeg naona akalna nu sampurna akalna nu teu naon, nu teu kurang. Nya, hayu nu kurang mah kurang saon, kurang salawe. Moha moha kanaonan, kaharti yun. Pikeun anu berakal mah nu jejeg nu bener naonana,
akalna, teu ruksak naonna akal akalna, eta geus cukup sadayana janten dalil. Allah Subhanahu wa taala di ieu alam semesta teh geus ngadamel rupa-rupa dalil. Allah geus ngadamel akal di urang, tinggal urang tiasa jeung henteu ngagunakeun kana naonna akal akalna. Leres. Tiasa ngagunakeun kana akalna, tiasa berpikir kapikir masalah eta baca. Teka pikir kana masalah eta saperti jalma-jalma kafir, jelas sila silaka. Leres. Da teka pikir teh tina ieu alam semesta teh kakara kapikirna teh semet ieu alam semesta teh mesti kudu aya nu ngadamelna. Ngan semet dinya derwe kadituna manekadkeun bahwa Tuhan sang pencipta teh dewa anu dewa anu dewa anu pangeran teh gereyek loba bariyekeun loba nu teu wau nya kacida pisan seungeurna pangeran teh dewa-dewa teh patung barhala nu nyieun ieu alam semesta nu ngatur kana ieu jagat raya teh da kurang bisa meroses ngagunakeun kana naonna kana akal akalna. Inti nama eta teh ngagunakeun kana akalna ngan teu dibimbing ku wahyu teu dibimbing ku rasul matak der we nekadkeun bahwa sang pencipta nu ngatur kana sagala rupa eta teh matahari terbit nya oh ieu teh seuneuh anu nyiptakeun sagala-gala teh. Sabab lamun eueuseuna urang moal bisana naon, moal hirup. Leres. Sumuhun. Aya nu nepi. Da dibimbing ku wahyu, da aya rasul. Heueuh sang pencipta teh Allah Subhanahu wa taala ngan diselewengkeun wahyuna nu matak Allah ngagaduhan putra, Allah ngagaduhan naon? Bojo. Leres. Allah ngagaduhan putra, Allah ngagaduhan bojo. Jadi pangeran teh aya tilu, sang pencipta teh aya tilu. Kusabab akalna eleh ku naon? Ku emosi. Eleh ku kahayang, ku emosi, emosi tinggi sehingga akalna kumaha eleh ka elehkeun ku emosina, ku nafsuna, ku kahayangna, ku syahwatna. Leres. Sabab lamun syahwat muncak, akal kumaha peot, akal eleh. Sok ibu. Bakating ku penting-pentingna berpikir wa. Sehingga dina ayat Al-Qur'an ayat 300 ayat anu mertelakeun kana berpikir. Anu nganjurkeun anu miwarang kana berpikir. Ayat 300 ayat bakating penting-penting nandang berpikir. Jadi berpikir teh eta ngarupakeun hal anu teramat sangat penting. Dina kehidupan urang keur meraih kebahagiaan urang, boh bahagia di dunia, terutama kebahagiaan di mana? Di akhirat. Di akhirat. Aya sagala rupa teh kusabab berpikir, berpikir keras. Cik jelema teh. Kaditu kadieu kudu leumpang. Da aing kudu nurutan Nabi Adam ka Mekah leumpang 40 dinten ibadah haji. Urang marek pimanangeun, rek piirahaeun naonana, nepi nepina. Kaditu kadieu teh barabe nepi ka jebrag naon? Suku nya? Nepi ka roromeheun. Roromeheun teh naon bahasa Indonesiana teh? Roromeheun teh bahasa Indonesiana teh naon? Perpecahan antar suku nya. Maka berpikir teteh urang teh jalmi teh manusia teh da dipasihan modal ku Allah nyata naon berpikir keras jadi weh kendaraan jadi sepeda. Aduh
eta ku sepeda mah kaci saat teh ngeunaheun teu capek teu jebrak naon. Sabosehe. Nya. Hei, beri hewata bisa beri udun segala rupa. Ngeunaheun. Ku sabab aya naon? Kendaraan. Kendaraan. Berpikir keras deui. Aduh, da urang teh hayang ka bawa anak pamajikan. Jeung dikudu ngabose wae mah. Capek. Berpikir keras, lagunakeun kana naonna? Akal, akalna. Diijabah ku Allah Subhanahu wa taala, terciptalah kendaraan nu disebut naon? Motor. Eta hasil berpikir. Hayang ka bawa sakeluarga mikir keras jadi naon mobil, hayang muntas tadi itu jadi naon apa, hayang apung jadi naon pesawat terbang gitu. Kata hasil tina berpikir, matak berpikir teh ngarupakeun hal nu teramat sangat penting dina kehidupan urang keur meraih kebahagiaan dunia terutama naon akhirat. Upami urang henteu berpikir, urang moal kenal saha Tuhan, bahkan moal nekat-nekat geun acan karena ayana naon Tuhan. Ibu jalma anu ngaji teu mikir ngajina ngarti moal matak si mikir leres teu leres teu Bu. Kita nasi mikir. Aja kadi nyaungkul lain ke batur. Eta mah seueur ting emutan stres. Dikir. Sanestina mikir tapi seueur ting emutan jadi beban. Jadi beban. Mohon. Lajeng teh Bu? Bu? Lamun urang berpikir kana makhlukna Allah, nyapan saur ulama berpikir teh eta kedah dina lima hal. Saur jumhur ulama berpikir eta kedah dina sabaraha hal? Lima hal. Lima hal. Mana nu lima hal teh? Kahiji berpikir kana makhlukna Allah. Kahiji berpikir kana ciptaan Allah. Kadua berpikir kana nikmat ti Allah. Katilu berpikir kana janjina Allah. Kaopat berpikir kana pangancamna Allah. Pangancamna Allah. Kasabaraha? Kalima berpikir kana lalaworana urang dina ibadah. Janten saur jumhur ulama berpikir teh kedah berkisar dina lima hal eta. Ulah mikiran nu teu pararugu. Bisi sutris. Entong seueur emut, emutan berpikirna dina lima hal eta. Pertama berpikir dina ciptaan Allah. Nyaeta nu diuningakeun dina ayat. Pertama dina ngadamalna Allah kana ieu naon? Kana ieu bumi, kana ieu bumi atawa kedah sadayana nya datos ditataan nu 8 tadi. Pertama berpikir kana ciptaan Allah. Berarti upami teu aya nu ngadamalna mah moal ai. Aya berarti mesti kedah aya anu ngadamel, anu ngadamelna leres. Atos kaemut teu acan ka hartos duit ka dinya. Sok atuh nu langkung gampil. Dina ayat nu tadi,
Wahtilafil laili wan nahar. Teraskeun. Gunta gantina pergantianana perubahanana rubuh robahna beurang jeung naon? Jeung beuting. Ayeuna tabuh sabaraha? Salapan. 5 jam yang lalu beurang aya teu acan. 5 jam yang lalu beurang aya teu acan. 6 jam yang lalu beurang aya teu acan. Nu aya teh naon? Nu aya teh naon? Peuting. Ari ayeuna peuting aya. Ari ayeuna peuting aya. Ari ayeuna peuting aya. Nu aya teh naon? Ari tadi nama beurang aya. Ari tadi nama beurang aya. Tadi 6 jam yang lalu beurang aya. Ayeuna jadi kumaha? Aya. Ayeuna jadi kumaha? Aya. Kaemut can. Terus kapaham ka can, Bu? Kapaham. 6 jam yang lalu peuting kumaha? Aya. Ayeuna jadi kumaha? Aya. Kahartos teu, Bu? Perkawis nu tadina aya lajeng jadi kumaha? Aya. Lamun eueuh nu naonna? Nu ngeueuhkeunana. Eueuh we tong teu aya atuh. Kahartos teu Bu perkawis nu tadina aya tuluy ayeuna jadi eueuh? Lamun eueuh nu ngeueuhkeunana kaharti teu? Kaharti teu lamun eueuh nu ngeueuhkeunana? Kahartos. Beurang 6 jam yang lalu aya. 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 Ayeuna jadi kumaha? Aya. Kaharti perkara nu tadina eueuh tulu jadi aya, lamun eueuh nu ngayakeunana? Jadi kaharos gitu eta mah, teteh mah. Bisa kaharti perkara nu tadina eueuh tulu ayeuna jadi aya, lamun eueuh nu nyieuna? Lamun eueuh nu nyieuna kaharti? Lamun eueuh nu nyieuna kaharti? Mun janten perkawis nu tadi na aya lajeng janten eueuh mesti kedah aya nu naonna nu ngeueuhkeunaan eta ngeueuhkeunaon peuting oge perkara nu tadi na eueuh nyaeta naon beurang tuluy ayeuna jadi kumaha aya kahartos upami teu aya nu ngayakeunana kahartos upami teu aya nu ngayakeunana upami teu aya nu nyieuna teu kahartos tah upami urang berpikir kadinya kana ciptaan Allah Subhanahu wa taala maka urang bakal yakin ka saha ka Allah leres subuh lamun Allah bing bilangan upami Allah gaduh rencang leres cek Allah teh aburan tarik diayakeun ari cek istri Tuhan teh aa atuh tomo hari ayakeun betah keneh sosonohan cek pemajikan Tuhan teh moal atuh lu saya beurang teh eleh we sakit teh kusaha ku pamajikan nyaneng atuh urang perpanjang rudet lapun pangeran boga pamajikan leres teh riweuh sabab perkawis anu bing bilangan mah upami henteu akur satujuan tangtu beda tujuan sedengkeun bubujeng mah beda tujuan beda kahayang beda maksud leres akur oge akur kahayang bakal riweuh ngakibatkeun kana moal ayana ieu naon ieu al ieu alam nyaeta dalil sifat wahdaniyah teh teu kaharti kaharti teh dalil sifat wahdaniyah
Pan itu mertelah kendali sifat wahdaniyah. Lain ayana Allahu. Anu mawi urang berpikir kana ciptaan Allah teh eta ngarupakeun ibadah anu luar biasa. Wah. Diuningakeun dina hadis tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah. Kudu mikir-mikir anjeun dina makhlukna Allah dina dalapan hal eta. Dalamun urang mikir-mikir kana makhlukna Allah kana dalapan hal nu tadi nu diuningakeun dina ayat bakal ngakibatkeun kana yakin urang mantap ka Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Ieu teh kaagungan Allah, kakawasaan Allah, ka serba bisaan Allah. Jelas Allah teh tunggal, henteu naon, henteu bingbilangan. Dalamun mah pangeran bingbilangan hantem we paraseya. Boboro bisa nguruskeun kana sagala rupa, hantem we kadang pro, kadang naon, kontra. Leres teu? Sumuhun. Nya numawi tafakur eta ngarupakeun ibadah nu teramat sangat agung. Numawi diuningakeun dina hadis tafakkuru sa'atan khairum min ibadati sittina sana. Ari tafakur mikir-mikir tentang makhlukna Allah anu janten dalil kana agungna Allah kana wahdaniyatna Allah. Sajam mikir-mikirna teh eta langkung sae langkung utami tibatan ibadah 60 tahun. Teungan wega we nya. Hayang geura balik sih wae. Hayang geura balik. Tafakur lamun ka salabintar ageh ningali bukit kitu. Oh, tafakur. Amin. Moho. Tafakur alam. Nya geuningan Allah teh agung. Allah teh serba naon? Bisa. Heeh. Pan ari loba mah riweuh, loba mah. Jelema we loba nya beda kahayang. Beda kahayang. Kudu ieu digunulkeun, kudu ieu di amah bener. Nyata ada panjang urus ieuna pertelaanana dalil sifat naon? Wahdaniyah kang jami anu kerasa bernaon berpikir bakal yakin tina ieu nu sabaraha teh anu dalapan bakal yakin mantap akidahna Allah teh geuningan jelas tunggal, Allah teh jelas esa, Allah teh sang pencipta teh jelas henteu bingbilangan. Dalamun mah pangeran bingbilangan tangtu ieu alam semesta teh moal aya-aya acan. Laukana fihi ma alihatun illallah lapasa data. Apa teh? Laukana fihi ma alihatun illallah lapasa data. Lamun mah di ieu langit jeung bumi aya pangeran anu salianti Allah, tegasna pangeran teh bingbilangan lapasadata mangka tangtu anjur ieu langit jeung bumi teh moal aya dikieun dikieuna moal saperti kieu. Jadi sagala rupa kajadian di ieu bumi anu nata ieu alam semesta, anu ngamanage ieu alam semesta, anu ngayakeun kana sagala gala, anu ngatur kana sagala rupa. Sagala rupa ieu teh sang pencipta anu tunggal, sang pencipta anu maha sempurna. Nu mawi teu ngabutuhkeun kana nanaon, teu butuh pendamping, teu aya anu ngarencangan, teu butuh kana ngabantuan, teu butuh kana sagala rupa da kumaha tea sampurna misti naonana tunggalna henteu bingbilangan. Ada ieu mah nya naosna teh tos cape. Leres ieu mah minangka reunian tina. Heeh, nu kamari kitu ngan dina hancana ieu teh sakedahna diuningakeunana panjang
si Mabdi nguningakeun anu rubat ribut, ibuna geus nyetelan tas wae, teu kaharti oge pantes. Da ieu teh urean teh incanapi kitu nya. Heeh, si Mabdi mertelakeun hayang ka bebereg naon? Wah, waktu kitu nya. Kitu wae. Mohon atuh incung. Tah mudah-mudahan we atuh singkah hartos nya. Kabantos dina hanca arbo tauhidnya diporci itu mudah-mudahan iman urang ku Allah Subhanahu wa taala sing digiatkeun, rukun iman urang sing dikumplitkeun, ilmu urang sing dimanfaatkeun, rukun Islam urang sing disampurnakeun, mugia sadayana sing tiasa jarah ibadah ka tanah suci, entong jarah ngan saukur ka Jakarta. Rupina mung sakitu nu tiasa. Ingatkeun ku si Mabdi, kirang langkungna si Mabdi nadak diampunten sasayap-sayapna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anfa'na bima alam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih alana wa qorobatil lana bidinina ma'a alil kutri unsa wa dhakar Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadi kaulau wafiq lan karama warzukil kula halalan daima wa ahilla atkiya ulama nada bil hari wa nukfa kulla syar Rabbana asli lana kula su'un wa akhir rabbi ridha min kal uyun wakti anna rabbana kula duyun qobla atta tiyana ruslul manun wakfiristur anta akroman satar Rabbana ya dzal jalali wal ikram barik lana fi hadzal maqam wa panada iman minal asam wa jalna minal ulama'il a'lam wa dhur ilayna fil asyaya wal bukar wa salatullahi taqsal mustafa man ilal akidana wal wafa bi kitabin filin nasi sifa wa alal alil kirami surafa wa lasabil masabil gurar Allahumma dina bihudak waj'alna mimman yusari fi ridhak wala tuwalina waliyan siwak wala taj'alna mimman olaf amroka wa asok
wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil 'alamin.